Bismillahirrahmanirrahim. Masih nyarioskeun dosana hate teh wal hasadu sareng hasud. Hasud teh merasa tidak nyaman ketika orang lain mendapat kenikmatan. Hasud misalnya nusanes dipaparin ku Allah hasil usahana, hasil dina dagangna, hasil dina pertanianana, tiba-tiba kegembiraan orang lain anu kurang katingali, kurang jual tidak suka. Misalnya kurang gaduh rencangan orang sukses dina hirupna, tiba-tiba orang dina hate merasa bahwa apa yang didapatkan oleh orang lain itu jadi beban jiwana ka urang. Jadi urang nu panasna teh panasan teh hasud geuleuh kana nikmati Allah anu dipaparinkeun ka makhluk Gusti Allah. Itu dosa hate. Misalnya Mang Ramdan boga pamajikan, aduh geulisna luar biasa. Tiba-tiba Mang Puloh merasa, wah si Ramdan pasti make pelet eta teh. Sudingan. Ya kalau memang sudah nasibnya dari Allah, kenapa kita harus tidak suka? Begitu teh disebut SMS. Senang ketika melihat orang lain sukses atau suka, tidak senang melihat orang lain sukses. Senang melihat orang lain susah kan. Namun urang sok resep yang susah melihat orang lain senang. SMS teh susah melihat orang lain senang, orang lain senang, orang jadi susah, merasa beban, eta hasud. Batur meuli TV, batur meuli kulkas, manehna jol-jol. Wah, beli kemana nganyuk, TV goreng, banyak banget teu kameuli gitu. Ada teh SMS. Susah melihat orang lain senang atau susah melihat orang lain sukses. Jalma nu kitu mah nganyik saawak teh hasud kitu. Teh kenging batur misalnya berhasil, manehna teu berhasil jadi geulut. Eta teh doraka hate. Justru mah kudu bunga batur meuli TV, alhamdulillah. Sugande urang dibawa dibaere, diajak nonton ku manehna kudu kitu. Batur meuli motor, urang sok sinis, wah. Batur dan motor sugande dibawa ulin misalna. Bunga orang ketika melihat orang lain sukses. Si eta hasil proyekna sudah mere rokok ka urang. Imah lain batur nu di sawahna manehna jol. Batur nyieun imah anyar manehna imah nareyon butut jol-jol amok teu nanya ulang baleng ulah kitu. Hasud eta. Eta teh kabogoh urang tapi kawin jeung batur. Pasti baingan jadi amekeun teh awewe teh ka aing. Pasti eta dia make guna-guna. Tong kitu. Bobogohan mah jeung Mang Sahal teh awewe teh. Nah, bet kawin jeung Mang Acai jeung si Iki. Sia Iki kabogo aing. Ada aing ditanyaan daekeun manehna aya aing dikawin. Sia pasti maneh nyeun kalakuan bisa di belakang eta tong kitu. Kan beda itu rezeki batur. Geus milik isi kayak gitu. Udah hari bobogohan mah kadang-kadang teh jeung urang tapi kawin jeung batur. Aduh sakit di mana teh sakit teh. Lain dina tuur teh. Pasti tadi dia tah. Nah, ini jeung urang bobogohan hari jeung batur kawin. Kapan kos kitu teh. Ari nu manggihanana liang belut teh urang diurangkan ku urang teu beunang. Nah ari ningang ku si eta duka alus jampena duka alus kitu. Jol dicapluk beunang deui hareupeun urang deui. Aing geus hayang mincak we kan. Kana belutna teh hayang leupas deui malah ngaduakeun. As aing. Leupas aing. Kumaha mun leupas teh pas lauk batur mah giriwil deui. Nah ari urang kita tadi eta. Nah kurang kumaha cek urang. Kada teu meunang teh lamun kurang-kurang mah hasud urang. Atuh kengeng kitu. Dosa hate nya beunang sanes milik urang, sanes nasib urang.
jadi sebatkeun wal hasadu teh aya karohiyatun nikmati lil muslimi geuleuh kana nikmat nu dipaparinkeun ku Allah ka jalma Islam teh bakal aya wal hikdu sareng munek-munek ala abidillah ka hamba-hamba Allah munek-munek teh keun sia munek-munek bah hiji sifat anu mun ceuk urang masok mangkel babaringan mangkel dina hate babari gonok dina hate teh aduh aing geuleuh kasih eta misalnya luar biasa anu kitu teh hikdu mah disebatkeun eta teh awal tina sebuah permusuhan awal tina sebuah amek jeung kebencian urang nyalon bupati si A jeung si B nyalon bupati ari nu meunang teh si A ka si B teh aduh gonokna sabab geus ngaluarkeun banyak uang kan itu mah tos naon kos politik eta mah tos biaya politik kan politik teh berbiaya urang teh ye urang murek urang mancing teh politik teh sebab mengeluarkan biaya untuk mendapatkan ikan dari mancing teu make eupan mah disangut moal apan politik mah mencari kan politik teh kamu mencari ikan ya pakai naon pakai eupan make itu nana umpan kamu mencari belut eta teh politik make naon bangkong make urek mun make urek dikodok urang eta ge politik da moal bisa urang hayang belut tadi ya atuh belut urang hayang belut misalnya teu dipancing teu diurekan teu dikukuy ku urang ku panang rek hasil kumaha ya segala sesuatu kan harus pakai kos teh biaya atak tong kaget semakin banyak orang memberi sesuatu kepada orang lain engke teh ninang naon manehna nyalon teh si eta mah loba kahadeanana ka urang cing Mang Ramdan ku Mang Ramdan ku Mang naon Huda misalnya Mang Ramdan di Mang Huda orang lain misalnya dibere we unggal aprok teh kang si bade rokok misalnya ningang hiji waktu Mang Huda teh nyalon lurah misalnya kumargi Mang Ramdan mah kabutangan budi ku Mang Huda teu nyaho lah teu panyeter moal nyalon kan loba dibere we kahadean kira-kira ke dina waktosna coblosan Mang Huda bakal Mang Ramdan ingeteun teh kanu mere kahadean ingat tak disebut al-insan abdul ihsan manusia itu hamba kebaikan bayangkeun bu istri lamun hiji pameget seueur barang paparin ka anjeun walaupun dia tidak ganteng kamu ingat enggak kebaikannya sok abang pamel naros ka teh salwan naros namun hiji pameget naon teh misi bade baso misalnya samangkok misalnya misi bade misalnya ieu sirop misalnya sop buah samangkok dibikeun bakat kuminang barang teh urang inget teh kana barang bere inget kan mustahil manehna teu nepi ka teu inget-inget acan mustahil maka semakin banyak kamu memberi kebaikan jangan salah nanti kamu akan menuai barokah dari kebaikan itu sadar atau tidak sadar lambat atau cepat atau lambat kamu akan menerima balasan dari seseorang yang pernah diberi kebaikan daunan Allah wa ahsin berbuat baiklah innallaha yuhibbul muhsinin upami urang teu bisa berbuat baik dengan harta berbuat baik dengan kata-kata kumaha berbuat baik dengan kata-kata ya berkata sopan berkata yang terhormat atau doa itu kan kata-kata orang lain dalam kesusahan kita berdoa ya Allah sembuhkanlah dia misalnya lamun teu damang ya Allah hasilkanlah cita-citanya atau minimal misalnya Mang Dias ulang tahun Mang Amal ulang tahun nusanes selamat ulang tahun ya Mang misalnya semoga kamu panjang umur misalnya kan itu teh kata-kata istighfar kan sok itu yang minimal doa insya Allah ketika orang berbuat kebaikan nanti kamu akan dibalas dengan kebaikan mana inget tuh kainu mana inget sanajan mana tara bisa nyian kahadean kainu karena inung mana geus berjasa ngandung na ngalahirkeun na menyusui na mendidik kamu ketika kamu jadi gede kainu inget najan kamu tara pernah berbuat baik tetep kamu teh menyadari da mana lain keluar tina cau lain keluar tina tangkal cau jeung tina batu kan
sejelek ibu kita sejelek-jelekna indung urang miskin-miskinna indung tetep urang nyaho ya teh indung urang sok di dia saat aya teu Mang Ramdan atau ngaku ka indung batur aya teh urang mah lain maneh indung urang mah situ ayo tanyakeun ka ditu dina akte kelahiranna ge Mang Pulo ibunya siapa si Ece misalnya Cemaroh sugan Mang Pulo bapaknya bapak ini misalnya ibunya terus ngakukeun ka indung batur diterima moal boro-boro ya lemah ieu anak hayam oge anak hayam jeung anak hayam deui salah indungna we salah indungna dipacok teu dipacok pencung ya berarti hayam oge nyahoeun mana anakna anak maneh mana anak batur teu kieu ceuk ibuna nu lain teh ceuk indukna nu lain pantok hayam teh ciak suarana teh ceuk kadieu atuh cenah kadieu we jeung ibu kadieu aya teh hayam kitu eueuh dengan nyulusuk we nyahoeun hayam langsung dipencung koceak tok tingali hayam wae tidak menerima anaknya jeung paham meureun ku Gusti teh instingna hayam teh induk hayam jeung induk hayam tahu mana suara anak-anaknya dikeresakeun ku Allah padahal anak hayam teh nu ieu 10 nu ieu 15 anak hayam teh masing-masing anaknya banyak tapi hiji-hijina nyahoeun suara anaknya hut jalema boro-boro 15 hiji we nyahoeun lain anak aing nong toteho momen dulu inget caludi misal sok jalema hayam ge nyahoeun tak urang kudu paham dia ternyata beda ada posisi masing-masing dina kehidupan nanti kengeng jadi sebatkeun fa innahu saestuna hasud yantijul hasud wa tahajur bisa jadi berakhir hasud jeung ngamusuhan wa tabaghadu sareng silih benduan wa taqatu sareng silih putuskeun eta teh tina hasud orang jadi saling membenci saling memusuhi saling menjelek-jelekan itu tina hasud wa tatabu auratin sareng mengikuti ke meneliti atau nanti muliti karena aurat kejelekan jalmi nu hasud masuk neneangan kejelekan jeung kelemahan orang lain hasud itu ditinggali naon kelemahan manehna anu kitu jalmi hasud anu kitu jelek waqad qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu lil muslimin ayyahjura akhahu fawqa salasin la yahillu lil muslimin tidak halal bagi seorang muslim ayyahjura akhahu memusuhi saudaranya fawqa salasin melewati 3 hari teu halal kana kajalma Islam ngabaudan ngamusuhan kadulurna melewati 3 hari lamun teu halal teh naon artosna mafhum apa berarti haram seseorang memusuhi orang Islam yang lain lewat paman hajaru wasalasi barang siapa yang memusuhi sahajami ngabaudan kabarnya wasalasi melewati 3 hari pamata tuluy maut salira 3 poe eta jalma can patanya salila 3 poe eta jalma masih bermusuhan adawah teh teu patanya maut sebelum dia meminta maaf pamata daholana maka dia dihukumi mati suul khotimah masuk neraka hadis itu. Jadi orang Islam teh bukan hasid bukan orang yang suka hasud tetap naon dina Al-Qur'an saking jelekna hasud naon Allah wa min syarri hasidin idza hasad dina surah Al-Falaq wa min syarri hasidin dan dari kejelekan orang-orang yang hasud. Jadi jalmi hasud mah teu disebut khair tapi disebut sarin bukan khairin kan
mengakui yen sadayana ge Allah anu ngatur kana kahirupan urang. Allah anu ngatur kana kahirupan urang. Itu kenging suudon. Seolah-olah Allah memberikan kebaikan-kebaikan pada orang ini. Urang mah teu memberi kebaikan teh kenging. Bagi setiap makhluk Allah diberi oleh Allah anugerah dan kegembiraan, kebaikan. Itu kenging urang nganggap urang mah pang sangsarana, urang mah pang waluratna, urang mah pang misalna hinana teh kenging kitu. Allah tos maparin yang terbaik kanggo diri urang. Baik yang terbaik dina panjang atanapi pendek umurna, dina fisikna, pokoknya mah tetap Allah yang telah memberi kebaikan ka urang, kedah diangkeun ku urang. Jeung teu kenging kabatur seenaknya untuk segala sesuatu teh seutak seutik geuleuh, seutak seutik benci, seutak seutik memutuskan silaturahmi takotu teh, seutak seutik putus kana hubungan. Nah kitu eta teh kakarek ngabaeudan wae ka batur. Bari sebetulna mah apa sih salah orang lain? Joja tetep urang teh jadi tara nanya, asal mah osok nanya oge, teu hayang nanya. Nah eta teh nu kitu teh lamun jalmi membiasakan diri seperti itu. Hege dina waktu osmanehna sebelum tidak meminta maaf meninggal, maka saur Nabi eta jalma mautna pasti ahli neraka. Nah, tina hadis ieu bisa diambil pelajaran bahwa secepatnya kita selesaikan permasalahan-permasalahan yang menyangkut diri urang jeung diri jalma Islam anu seje. Nah, tekengeng urang adawah memperbesar celah-celah kedoliman, kemaksiatan, permusuhan. Pamil sok kaget barudak karena tersinggung sesuatu padahal ieu muslim, grup ieu muslim, tapi antara muslim jeung muslim bertengkar. Itu tuh sebetulnya bukan ajaran Islam. Ya kan sok barudak sekolah kan gitu kan, geng-gengan. Kenapa harus berakhir dengan permusuhan? Kenapa? Kudu nama dicari permasalahan sosial nanti naon. Ya karena gesekan di jalan, senggolan di jalan, anjing dia. Gelut jeung aing anjing. Aing sia anjing. Aing sia anjing. Aing sia anjing. Oh dua anak anjing. Oh garulut atau anjing mah. Ulah gelut mah jelema. Aisyah jelema misalnya jarang. Aisyah anjing. Aisyah kehe. Aya kehe mah masih mending. Si kehe jeung si anjing. Tapi kudu pasea we tuntun. Apakah Allah menciptakan manusia lahir di dunia teh untuk bertengkar, bermusuhan? Itu juga mungkin. Kenapa? Karena Allah pernah diinterupsi ku malaikat. Ketika Allah mau menciptakan manusia, maka malaikat ngadadawuh ka Allah, ataj'alu fiha mayyufsidu fiha wa yusfikud dima. Ya Allah, apakah Engkau akan menciptakan makhluk di muka bumi yang bernama manusia itu yang suka menumpahkan darah, sambil bertempur kan, berperang sehingga banyak darah berceceran dan membuat kerusakan di muka bumi? Itu protes malaikat ke Allah. Ini malaikat nyanyahoana saur Allah, ini a'lamu ma la ta'lamun, tong loba ngawangkong. Sebab bagi manusia itu ujian, apapun yang terjadi ujian. Kalau kita diuji dengan nafsu, kemudian kita bisa meredam nafsu, hebat. Abok nama abok tak kajalma itu. Hayang hingang aingnya. Tapi kenapa harus marah? Mungkin itu adalah bagian Allah menguji kesabaran saya. Gitu. Kudu nama kitu tapi henteu kitu kan urang. Amok teh ngajakan batur. Urang rempuk urang tingangan cik urang. Iya kan lamun maraneh 10 urang, ieu budak ieu saurang disiksa ku 10 urang. Ya kan ketika kamu melemparkan memukul maneh neungeul leungeun maneh ka batur, maneh teh inget teh makhluk pangeran. Rek halus rek goreng mana tetap makhluk ciptaan Allah. Pasti pembuatnya marah. Nu nyieunna bakal amang. Nyata Allah yang membuat makhluk. Istri ka istri, pameget ka pameget, atanapi sabalikna pameget ka istri, ka DRT atanapi naon. Tapi tetap kudu dipikir ketika urang rek melayangkan pukulan urang, cek urang naha teh. Kenapa kebencian diri urang nepi ka kudu berakhir dengan
tetesan darah pada diri orang eta wayasfikud dima matak dosa membunuh teh tong boro-boro nepi ka paeh kakarek ngagecrot getih ti hiji jalmi geus naon kudu kiparat urang tonyok ku urang batu panona atau napi irungna napi ka crat-cretrot misal atawa ieu naon mata petinju teh paneungeul beungeut gigi palsu petinju kan cokot kan sebab lamun nonyok kana ieu kan di jerona aya tulang bakal getihan kita urang geuning pernah kamu ti catrok teh atawa ti kusruk duk cenah jol diremi bijil jam momong we teh jadi gitu didagorkeun teh aku maneh apa lamun teu getihan ge geuneuk mah kudu bincurang urang misal urang ti catrok dina tangga peletuk teh kana bincurang ka mana nyerina dapat tembus atuh kana hate nyelekit memang henteu ari bot potong mah teu getihan nganjol geunuk dina ieu teh ingkluk-ingklukan urang ingkud-ingkudan urang karena aya sesuatu anu teu nyaman tuh kan sedikit saja manusia terpleset aduh luar biasa pengaruhnya eta teh kakarek karasa ku urang komo ku batur sarua bae nya urang teh kenging gitu kita teh bakal nimbulkeun berbagai pengaruh negatif waqala ngadawuh Kangjeng Nabi la tajassasu teu kenging mencari-cari kejelekan orang wala tahasadu sareng ulah silih hasudan aranjeun wala tabaghadu jeung ulah silih benci aranjeun wa kunu ibadallahi ihwana maka kedah jadi aranjeun teh hamba-hamba Allah ihwanan anu bersaudara. Jadi hidup di alam dunia mah kudu penuh persaudaraan yen urang teh tina asal keturunan yang sama yaitu Nabi Adam dan Siti Babu Hawa. Sebab asal kejadian makhluk manusia ya dari Nabi Adam dan Babu Hawa. Urang teh sebetulna mah kieu-kieu barudak keturunan terhormat dari seorang nabi. Turunan nabi sanajan urang lain jadi nabi. Ya teu kengeng urang nganggap batur teh musuh teu kengeng. Sadayana urang adalah makhluk yang berasal dari dua hamba Allah, Nabi Adam dan Siti Babu Hawa, walaupun kita tidak tahu sampai di mana nasab urang di payunan Gusti Allah. Nan tetep urang teh dulu ikhwan. Eta cobaan ti Allah. Urang makan boro-boro jeung batur, kadang-kadang jeung adi jeung lancip ke bermusuhan. Silih omongkeun geus omong jeung batur. Padahal sebetulnya mah urang teh dulu itu semangat keislaman. Semangat keislaman adalah semangat persaudaraan. Geus urang teh dulur lah. Tapi lamun sadar gitu. Dulur-dulur aya buka dulur kawas kitu. Padaran ku aing. Eta mah nafsu. Pendukungna teh setan. Tak setan mah terus lamun kana nafsu teh lawan tinggang paetan didorong-dorong ayo maju ayo maju setan terus puguh budak awewe dina angkot dina mobil dina bus teh geus sasedek kaharep teh geus pas sasedek ayo maju nepi ka makan setan